Ay siya ko na, hindi tadi ko hindi dulo ko na. Nyamatut, beko sa asupan. Kumahaan ito dyan matut na. Di awal babogohan, diajak uli na. Kakbon melulu, lamun to kakbon kasawa. Ay siya ang diajak ulin kemana? Ku alam man hirup teh. Atu coba ke kali-kali ajak aing nonton ke bioskop. Ulah ima unggal poe di kebun melulu. Balenek ja. Buset. Balagu amat sih orang lembur sosoan hang nonton bioskop. Emang kunaon orang lembur nonton bioskop? Honggeus kieu bae. Teu urang malam Minggu nonton. Nu bener sia. Heeh, asal saya ulah minta jajan ka aing nya. Heeh teuing aing mah teu dijajanan ge. Ja emang geus biasa tok dijajanan ku sia. Paling ge dibelikeun promah. Heeh, ari kitu mang kayak urang nonton. Awas ku yang mun bohong, tarik ku yang bibir sia. Atuh tenang be, sasubeuna sia nonton. Encan olah mah moal diajak balik sia ku aing. Emang sia bakal boga duit kitu? Duit, duit, pancak aing ulah yang jajan. Deuleun aing mah boga duit. Atuh heeh, jaya yang kemen minta jajan. Tapi kan aing nyeuleu bioskop mah kudu boga duit meureun jeung beli tiket na. Emang saan untuk ngajak si nonton bioskop? Kumaha sih sia, tadi ngomong cenah malam minggu nak nonton. Ya heeh nonton, tapi nonton layar tancap bae di balai desa. Dih, najis aing. Meujeuh sia be ditu. Anu nonton aing mah ogah. Atuh aing nonton jeung saha tuh, selain jeung sia mah. Nonton tuh jeung orai taneuh. Orai taneuh. Bisa-bisa maot aing dicongcong. Geus lah, mending balik aing. Baka balik atuh. Ku ambekan jadi jelema teh. Pinekeun. Lapar aing hang dahar. Ke bae dahana peuting, ceuk ku dibawakeun. Ke urang daharna bebarengan. Oke. Si anek mau dahar naon tuh? Biasalah. Tumis tutut jeung goreng simet. Ih, lebok bae ku sia sorangan. Ogah aing akan tutut jeung simet. Cacingan naon aing? Manya cacingan atuh Alda. Geus lah nek balik aing, lapar tak kawawa. Ih aing mah. Hong geus ka ditu mabur, drenya tuan, lieur aing mah. Eh, Alda, mau di mana? Biasalah, mentus ulin di kebon. Jeung ucing leuweung tah. Ucing leuweung. Ai ucing leuweung saha? Atu eta kaboga Alda, si Amin. Oh, heeh. Yuk ke mana eta si ucing leuweungna? Nyaho eta, di ditu keneh meureun. Oh, atuh kurang ditinggalkeun batur. Kajun lah, Alda lapar ge hayang dahar. Alda hayang dahar tah. Heeh, jeung si Amin teh mere jajan. Aduh, emang parah si ucing leuweung mah. Ngajan ka bogong koh teu jajanan aing mah. Geus biasa udah mah cilok di jajanan ku manehna. Ih, uyuhan. Dek mah jadi kebuka si Amin. Lah, keur kieu mah asal ulah boga gelar jomblo be, ja isin ka tetangga. Aih, alama. Dong nu lalaki bae bukan ka Alda. Atuh saha met lalaki nu hayang ka Alda? Jaru masa Alda mah teu geulis ka doang batur. Badeg da lalaki nu hayang ka Alda, termasuk urang. Ah, bisa baik. Serius, ari kudu ngamujur mah, geus kebel urang bogoh ka Alda. Terus kunaon kana ngomong ayeuna? Kerindu ngomong, malah si ucing leuweung milah nembak Alda. Oh, atuh nyaho kitu mah Alda ge moal meureun dari Mas Amin. Tapi sebenarnya Alda aya perasaan ka urang. Atuh aya sih. Serius? Ya heeh, serius. Yes. Mending orang ulah kabalik yuk, darah sepedang ngelan. Ndak ngeraktir ya ceritana. Heeh, bengbong darah si Padang. Atuh hayu bae, mumpung gratis. Atuh hayu, berangkat. Yuk. Berangkat. Aduh, ayo tejeng si Alda karsel. Asa hampa teh hirup. Tapi amun geus jeung manehna pasya bae, romantis-romantisna. Emang nagebikang mangalirkeun ongkoh.
Kenaon samin itu dia, sorangan be. Takunan naon, hayang menyendiri be. Bergalau murid sama Min. Oh meren, tumben tuh mau buntut. Ih, sorry. Kang Amin mah tidak pernah ngerasain yang namanya galau, men. Eta sia, ngomongna balagu jasa, Bek. Nyaho, kakak Sepun. Emang kasep lah aing mah. Buktina boga kabogo. Naon sia? PJS. PJS. PJS naon tip? Tonyaho, aing geus liur eh. Ah, PJS tonyaho. Karena si micin. PJS pasukan jomblo sabun. Ini ngomong lama seret baik. Tarik baik wirna supaya lembar tele. Oh, mun aya gegep mah ditarik ku aing. Sembarangan. Men, itu lain si Alda. Aing ngehe eta si Alda. Ngomong mandek balik, kun anjing si gendut. Bek, kayaknya aya tontonan seru ya. Heuh, dak bobol mate hate samerin nu kebakaran. Udah loba omong cari adak bisa dicakaran gue aing. Si Amin erosi tip. Emosi kunyuk. Oh, eta. Wah, Amin. Alda, berani sih ngabohongan aing. Siang ngomong dek balik lapar. Tapi ku aris aku nanjing si Memet. Kieu, Min. Tadina emang naga enek balik, nek dahar. Terus si Memet ngajakan aing dahar ke Padang. Aing sia kumaha atuh, kaburu maut di jalan. Aing dek dahar ke Padang mah. Maksudna kieu, Min. Si Memet ngajakan aing dahar di rumah makan nasi Padang. Lain dek ka Padang. Bodo amat lah. Pokona mah sendek naon, daek diajakan ku si gendut. Atuh daripada aing sia, sebeh henteu nu aya ge kelaparan. Mending jeung manehna geus jelas-jelas aing sebeh. Kan anjing Min boga-boga mah di paraban. Geus ulah loba omong sia. Sang isto sayang deui ka aing, geus to cinta deui ka aing, isto lope deui ka aing. Sia, milih aing atau milih si Memet? Atu jelas-jelas aing memilih manehna lah. Aing mah geus moal kalaparan deui, geus moal asup angin deui daripada jeung sia sebeuh ku asup angin. Tah, jelas Min. Haram ja da sore. Terasa lain pembogohan mah nyerikeun kana hate. Geus Min, mending kos kami jadi jomblo sabun. Tahara yang teuing aing ngabeukeun sabun, aing mah isuk meunang awewe 10 mah. Lah, si Amin ku balagu teu nyeuleu beungeut. Nyaho boga beungeut doang karung beas ge ku pepedeun. Bodo amat aing. Mam tinggalkan, bikin kakelong dah. Yuk.